Satu tas kungsi saat caah alatan limpasna Walungan Citarum kiwari ngeundeui paimahan warga di tilu kecamatan nyaeta Bale Endah, Dayeukolot jeung Bojong Soang Kabupaten Bandung. Warga kapaksa numpak parahu kai ban urut rakitan barang urut serta delman keur mentasan caah sangkan bisa ngalakonan kagiatan di saluaran imah. Poe Senen isuk-isuk paimahan warga di Kecamatan Bale Endah, Dayeukolot jeung Bojong Soang Kabupaten Bandung kakeum deui caah alatan limpas na Walungan Citarum. Eta caah anu ngeueum imah warga teh nitih 1 meter tepi ka 2 meter. Samalah warga kapaksa ngagunakeun parahu kai, ban urut, rakitan barang urut sarta delman keur mentasan caah sangkan bisa ngalakonan kagiatan di saluareun imah. Samemehna caah alatan limpas na Walungan Citarum kungsi saat dina poe Sabtu nu anyar kaliwat. Tapi hujan anu ngecerek narajang deui Bandung tebeh kidul tapi kan ngalantaran ke eta walungan pang panjangna di Jawa Barat limpas deui. Ini ya naik turun aja gitu, naik turun. Kemarin aja mulai jam 6 sore. Oh, itu di dalam paling 2 meteran. Ada 2 meteran. Ada mendung-mendung hujan ya di yang lain, pasti ke sini. Pasti ke sini. Naik, ya paling. Lian tingeum paimahan warga, akses jalan utama anu ngahubungkeun kota jeung Kabupaten Bandung ge kakeum caah timimiti 10 tepi ka 30 cm. Najan masih bisa diliwatan, sakumna masyarakat anu ngalalar ka eta jalan diperdih sangkan salawasna waspada. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.